Aduh, barudak mana ieu nya? Meni areuweuh kieu barudak ka dieu. Di dieu lah weh. Duh, ieu si Okem mana ieu? Kana mana si Okem ku aing tagih ah ieu. Nu donat kamari can mayar manehna ieu. Kemana ieu ya si Okem? Aduh, aing guys, jadi didinya di bawa-bawa manehna arek nagih berkat donat atuh keur peuting nu didang ku aing eta. Ah. Eh, sia cari. Sia tadi. Aduh, aing keur naon dia? Ah, keur diuk we ah sorangan yang budak ieu. Eh, maneh bang. Lanjut di dia. Ah, buru lah, diuk ya. Arek naon? Kemarin ke madog donat ka aing. Madog donat nya aing, ngapadog donat kudu bebeja geus didahar ku urang atuh eta mah. Donat mah. Kumaha atuh ieu jadina? Atuh beak donatna. Eh, maneh mah. Ayeuna mah geus urang meuli kopi ka ditu tuh ka warung. Bener nya? Oh, hayu lah meuli kopi ka ditu deh. Ayo, bro. Yuk, angkat. Ya. Buru, ieu. Tah, urang beli goceng. Heeh. Urang beli kopi na ka warung. Ayo, buru, sia. Daripada nguruskeun donat. Heeh, buru urang beli Beli kopi. kopi. Warungna, urang beli kopi. Ayo, buru, bantu. Ayo, mah urang ngopi. Heeh, buru Ayo lah. sebelah kan lada. Siap. Tah kopi kopi liong. Buru sakem, kopi ieu. Kodong, urang seduh lah ya kopina ieu. Buru. Kodong. Ah, si Dandi mah. Aing gara-gara donat, aing kopi di Dandi, Dandi. Buru tuh kem lila amat sia eh kopi doang eta. Kodong Dan, ieu geus karek asak ieu kopina. Geus atuh, aing nungguan di tempat nu tadinya. Kopi nang ke di ka ditu kan ya, ke. Oke, siap Dan, dagoan ya di tempat nu tadinya. Di tempat nu tadi diuk. Oke. Buset dah ieu. Cacing kita tadi ngono-ngono apa can menang BL teh mainna. Serius. Ya urang rek mancing ieu aduh. Tuh di acan ah. Ah. Kemana deui atuh nya neangana? Ngerubah cacing. Oh, oh biasanya si ieu si Dandi ya nyahoan ya tempat mancing ya. Di cacingnya di mana ya? Ya lah. Tang mah. Cakwe, cakwe, cakwe. Gila eh si Okem yang nyen kopina aduh. Yang ngopi ya teh donat geus eueuh. Pas kopi teh. Nah, ini yang gua tunggu-tunggu nih. Oh, ulah ngomongkeun donat wae. Oh, tah kopi. Mantap pokoknya lama saat Bali tuh lanjut kopi. Pantas ya mah. Ada raga kopina. Tuh. Dihandap we lah. Kagak mah. Artinya ya ini dalam ya. Iya geus di luhur. Kayak dihandap. Tah. Hiji deui tapi di ditu can kabawa. Ah, si ama kumaha ieu tuh. Hese bawana urang. Dia kala we, dia kala di dieu lah. Tapi kan ka ada raga. Ah, buru di dieu kala we di dieu. Aduh. Ayo teh mah. Kenapa daripada ngomongkeun donat? Duh ya aing bingung amat ya. Geus mau pagawean aing. Aing mancing tapi batur na. Tuh lah aing nyangan batur. Mancing lah. Si Iman tadi baiklah rek jangan mancing dan jangan. Wah, ieu mah anu disebutkan rezeki anak soleh teh bener walaupun aing lain anak namang soleh ge. Aya we rezekina. Rada-rada dibeungit ieu mah. Kopi teh euy. Halo bro. Halo. Mamet. Dari mana? Halo. Mantap. mantap. Eh, kopi, gedeng-gedeng. Aing boga berita duka. Berita duka sia. Berita naon ah? Naon ieu? Diuk heula nya. Ayo sok. Sok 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 kopina aya. Kopina tah aya, rokona aya. Jadi kieu, tadi aing kapanggih uak sia. Kunaon tah? Ngomong nama cot cenah nempo si Dandi teh, aing teh si Dandi biasana keur mancing wa. Gitu, tapi aing berita dukana kieu. Indung sia sukuna nyelap di jamban. Bener aing serius nyelap di jamban. Jadi sukuna teh ayeuna kudu dibawa ka tukang urut ieu teh naon teh ngaranna teh anu di Jampang teh teh. Oh eta. Ah pokoknya mau ke situ. Wayahna ini kudu balik. Ya. Heeh. Buru ulah henteu. Engke heula ieu urang keur ngobrol heula ieu. Ah ulah karunya indung sia buru. Itu we buru. Gedeng gampang ngopi mah. Sarua kita balik. Kita balik. Heeh. Urang aya naon? Ku Uyut. Uyut. Tadi aya tamu di Jakarta. Oh. Ngomong mah cenah pengcabutkeun tanggal singkong jang oleh-oleh ke Jakarta. Oh, di kebon Abah. Heeh. Itu imah omat teh ulah henteu cenah buburuan. Oh, ulah ayeuna kita balik dah. Heeh, ayeuna ayeuna teh ngawadu bunuh kitu. Heeh, teh nya urang balik heula teh nya. Geus tong lila-lila. Heeh. Nggak ganggu aing soalnya. Ah, aing boga babaturan ti ku parea teuing. Huh. Ini dia rezeki anak soleh walaupun lain anak mang soleh ge. Aduh. Kabeneran aing teh boga janji ya jeung si Dagul arek mancing. Kurang bawa heula. Yang mancing. Go, I'm coming. Marana sih yeuh. Aing neangan batur jang mancing dan ngumpet hese. Sugan we kedeung ayo. Biasana kadari ieu budak ngan cacing. Nah, gol tuh. Gol. Weh, gol. Eh, halo brother. Udah tuh. Halo. Ngopi-ngopi, Cang. Eh, hebat. Eh, pokona mah poe ayeuna mah rezeki. Wih, Nah, hebat. Itu nu disebut kue apem rudal sia. Di mana itu teh? Eh rahasia pokoknya mah rezeki anak soleh mah kitu. Kebeneran ya yang mancing ya? Di mana ya? Kamari mah cenah pemancingan teh aya di ditu, tapi jauh. Ayo orang mancing ya. Disusukan wae lah mending ge teu boga duit mah. Tapi kedeung heula. Arek ka mana deui yeuh? Maneh dagoan di dieu nya. Ya geus atuh. Aing Ulah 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 lila dagoan di dieu. Heeh. Tolong batu mancing ieu. Kedeung pokoknya mah aduh. Aing Pulang kopi ya. beuteung heula kedeung nya. Lebok aing gawean sadagul. Lain nyeri beuteung. Aing hayang kabur. Mama teu kunaon teh? Emang aing kunaon? Teh si Acot ngaragag. Lah si Acot mah jelema tukang tipu, tong didenge. Aduh. Cenah raga ka jamban. Henteu teu raga ieu urang teu nanaon ieu tuh umi teh cager dag-dag ringkasnya. Tong didenge si naon si Acot. Jelema teu waras. Oh, eh. Ah, lain Acot. Tinggal di YouTube gawe ya. Acot aing di wadulan. Mana kita nyebut sampo? Yang geus rata. Aing di wadulan si Acot ieu mah. Lan, Acot, Acot. Cok. Aing. Eh, aing teu nempo, hampura aing itu nempo. Terburu-buru ieu. Cari ke mana emang? Aing ditipu ku si Acot. Wah, aing sarua aing ketipu, aing si Acot. Aing ketipuna umi aing nyangkut ieu di jamban. Aing tanggal sampo ku Uyut. Uyut. Oh. Ka mana ya si Acotnya? Ya awet aing neangan ka mana tadi eueuh si Acot. Teh aja lah. Ayo urang teangan lah manehna lah. Saya kelewat mana? Ah, ka ditu lah. Ayo, mana lu teangan lah. Ayo buru lah urang neangan manehna. Siapa? Teangan lah. Ah, parah imah aing digawean. Kopi pakai saatna kieu teu datang-datang. Karena janjinya rek mancing kemana sih? Wah, ini dulu. Ah, itu siapa itu? Dagul itu. Oh, kenaon mana ya? Ayo urang samperkeun we. Ayo lah, berarti sugane mana nyaho Cik Asep di mana? Yuk. Heeh. Eh, kemana ya? Eh, bro. Aduh. Acot. Heeh, ini Acot. Ih, pugu ge tadi dibere ku sia, mainnya jelema arek mangkat lah kemana meureun cenah? Wow. Ring ieu na kopi. Oh, dan dia nya asal ada orang nu nyieun nya. Emang gitu. Oh, heeh, orang inget di bawah si Acot. Si Acot. Heeh. Nu maneh ieu teh ceritana? Tah nu manehna. Ditipu. Heeh, orang katipu Ieu ieu. tadi urang keur nangan batur mancing, manehna mau kos kieu. Acot ka mana ya? Ngomongna ka mana meureun cenah? Mendingan teangan tiluan. Ngomongna ka dieu si Acotna. Nu bener ya? Heeh, bener. Dagoan we kedeung. Kumaha dagoan di dieu? Ini dagoan di dieu. Ajak si ieu mah yang geus. Udah dia dulu lah. Diuk deh dia. Nongkrong lah. Dan, euy, urang boga Edi. Edi naon ieu? Ngumpul di mana? Ada di dinya. Terus kan si Acot lewat ke dieu. Heeh. Aing mah ka ditu ayu. Betul lah ini ya. Dia tukang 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 ya. Oke. Tapi sia ulah bebeja nya, nya. Terus tukang lah. Ngerti yuk. Buat ditipu kitu ku si Acot. Perkara naon sih ieu budak? Kade we, Cot. Sing teu naon ge barudak. Eh, kemana eh? Kade kade kade. Eh. Ayo bacan aing di dinya. Di mana? Ayo tuh aja mah nungguan. Tadi aing ka ditu neangan sia eueuh. Teu balik lila teuing ah. Geuning eta awet kadaangan tapi kopina ladis geuning. Ieu saja teu dibeakeun. Aduh. Kumaha ya mancing teh jadi teh? Hayu. Kedeung heula. Di ditu pan caah. Cak di mana deui? Caina gede. Aing power gitu mah sing kebawa paling. Kos wamadun ge. Jadi hiber teh ya. Ka jero cai lain hiber ka luhur ka jero cai teh lelep. Ang ku aing ayeuna mah maneh cot. Aing tewak sia aing ditipu. Nah kan kejebak kah ku aing ayeuna manehna. Di mana deui nya? Spotnya? Denge-denge mah di ditu tuh aya Galatama. Oh, boleh. Tapi besok beak ku bayawak. Di dinya mah. Di mana deui ya? Ka mana ya? Kedeung aing mikir lah. Tuh. Tah kan, aja mana? Aya, heeh. Mana? Tewak, tewak. Yuk, tewak yuk. Ya aduh. Oh iya. Ah, beunang. Ayo, mana ini kabur, kabur ah. Kabur, kabur, kabur. Kemana ayo? Tah. Tulung. Tulung, ayo. Tulung. Aduh. Ayo, datang. Ayo, ka mana wae? Urang ditipu. Oh, urang ditipu iya. Lain niat nipu urang mah. Oh. Lain niat nipu. Bener hampura ieu mah oke. Lain hampura ya. Hah? Hampura atuh nih, urang bere ieu we. Lepaskeun nih. Bere janda, janda. Ada daek ketawa. Ayo. Urang bakal menjanda ya, Mas. Ayo, daek ketawa. Ayo mangkat bener ya. Oh, ayo. Ayo, urang apa? Ya. Bener. Abu. Ah, mana jandana euy? Tah, ieu janda tah. Taliadan, taliadan. Janda ieu mah. Dia, Ampun teh. Setega ka aing. Kajeun bodoh. Taliadan. Tah ieu janda tah, tah da ka janda tah. Allah. Enggak atuh, seteh ka babaturan mah. Janda tah. Tah, tah makan tah. Tah kenapaan ieu janda makan janda. Cerebot tah. Mantap. Wah, dibohongan wae si urang. Gunanya. Ngeunah. Beakeun tah nya lah. Beakeun.